minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan kalawan kesimpulan aqulu kaulan bijumlah palwah daniyatu dati, maka utawi tunggal Allah ing dalam date tunpi iku nganapikaken ya wahdaniyat yadat ata'adduda ing bing bilangan bi hakikatiha ing dalam hakikate yadat mutasilan kana iku kang antel anane yadat au munfasilan atawa kang munfasil wa wahdaniyatus sifati lan utawi tunggal Allah ing dalam pirang-pirang sifate tunpi iku nganapikaken ya wahdaniyah ata'aduda ing bing bilangan bi hakikati kulli wahidatin ing dalam hakikat saban-saban kang sawiji minha saking ya sifat mutasilan iku kang nyambung anane aidon halemani kana ana ya ta'adud au munfasilan atau kang narima bisa wa ilmu maulana maka utawi ilmu Gusti sun sedaya azza zalla wa azza maha agung maulana wa azzalan maha mulia ya maulana laisa iku oranana iku tetep lahu kadwaya ilmu sanin apa ngapingdone yumasiluhu kang lagi mapadani ia si sanin ho ing ya ilmu lamun pasilan oranana kang narima antel ay ko iman tegese kang dimenang bidatil aliyati kalawan dat Allah kang mahluk walamun pasilan ora kang narima pisah ayko iman tegese kang jumeneng bidatin ukhra kalawan dat kang gone bal huwa balika utawi huwa ya Allah ta'ala mahalur Allah ya'lamu iku uninga Allah al-maklumati ing pirang-pirang perkara kang den kinawruhi allati la nihayata laha kang oranana katok iku kang maujud laha kade maklumat bi ilmin wahidin kalawan ilmu kang sawiji la ada dalahu ora binilangan iku kang maujud laha kade ya ilmin wala saniya lahu lan orang ngapindone iku kang maujud lahu kadue ya ilmin aslan halet totalitas wakis lan yaskin sirat ala hadha ingatase ikeleke ya ilmin sairo sifati maulana ing sakakarine pirang-pirang sifat Gusti sun sedaya jala wa'azat wa wahdaniyatul af'ali utawi tunggalna pirang-pirang damel tunpi iku anapikaken ya af'al ayyakuna ing arpen talagiana sama ing dalam kene-kene mahal sama iku ing dalam kene-kene mahal ikhtiraun opo kang ngadamel likuli ma kabeh saban-saban barang siwa maulana salian Gusti isun sedaya jalla wa azza
bifalin minal af'ali ing dalam pekerjaan saking pirang-pirang pekerjaan bal balita jami'ul kainati utai sakabeh pirang-pirang dan maujudah hadisatun ikukan datang anyar od ammaha teman-teman wis ngawala teranha ing yakaina al ajzu apa-apes adororiu kang bangsa pertela ada imu kang mayeng an ijadi asarima saking ngawujudkeun tapak ma endi tapak an ijadi asarima saking ngawujudkeun tapak ma endi tapak nu mana baik wa maulana utai gusti sun sedaya jalama agung maulana wa azzalan mamulia maulana huwa iku daya maulana al munfaridu iku kang narima tunggal bi ikhtira'iha kalawan ngawujudkeun ka inas wahdahu hale deweke ya maulana bila wasitotin kalawan ora cukang lantaran wa malam utai barang yang si bunyuwang saya barang minha setengah saking ya kainas ila gerihi nyubang samarin salian Allah azza mulia Allah wazzalan agung Allah ala wajhin ing atas satu dadalan yadharu kang dohir minhu saking ya wajhin ataksiru opo napakan bahwa makota yakma mu'awwalun iku kang den takwilan wabillahi lan iku tetep kalawan Allah subhanahu maha suci Allah wa ta'ala maha Allah atau biku utawi jaluk biku wallahu a'lamu bimuradihi bidalik. Para sadaya saparantosna Imam Sanusi nyaritakeun sebagian daripada rangkuman sifat salbiyah anu nomor kalimah. Awas emutkeun kurang bahwasana sifat nu wajib ya Allah anu 20 dimulai wujud kidam bako mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wahdaniyah kudrat iradat ilmun hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basiran mutakaliman 20 dibagi 4 bagian ayat nafsiyah ayat salbiyah ayat ma'ani ayat maknawiyah kita kudu apa lamun terapal bari jeung teu ngaji doraka hukumna terapal teu ngaji doraka jadi artinya geus teu nganti nonton TV di ta doraka koe ta geus teu kawadahan eta cukup eta bae geus nanti ditambah nu ngarokok deui panjangan Pak bodoh teu apal teu ngaji cilaka terus tapi sanaos bari jeung bodoh terus ngaji teu daekeun panggih bae dihapura dihapura nu kahiji nafsiyah nyandaki di sifat wujud anu kadua salbiyah nyandak 5 hidam bako mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsi wahdaniyah nu katilu nyandak 7 kudrat iradat ilmun hayat sama basar kalam anu kaopat nyandak 7 sami qadiron muridan aliman hayat samian basiron mutakal
dan bakal dikaji urang dina dinten ayeuna sifat anu nomor kalima tina sifat bangsa salbiyah nomor kagenep berarti tina runtutan sifat nu wajib 20 teh adalah wahdaniyah. Can geus kamari bahasanana para sadaya patali waktos sifat nu wajib di Allah anu nomor kagenep nomor kalima tina sifat bangsa salbiyah adalah wahdaniyah. Eta wahdaniyah hartina Allah tunggal. Bahasa tunggal parigel dina tauhid mah para sadaya daripada ngomongkeun hiji. Allah hiji eta teu sopan. Jadi sopan nama marnah bahasa dina tauhid mah wahdaniyat Allah tunggal. Allahu wahidun ari Allah eta tunggal. Ulah hiji ari hiji mah bahasa hitungan teu sopan. Numantak sok aya santri teh diajar ceramah innallaha witrun yuhibbul witro. Sanyana Allah eta ganjil, Allah resepkeun kanu ganjil. Santri teu sopan katanya. Kumaha tuh innallaha witrun sesungguhna Allah eta tunggal yuhibbul witro Allah resep kana hitungan anu ganjil. Ulah ganjil ketemu ganjil. Ganjil mah ada hitungan teu sopan. Ai salah mun teu sopan mah gitu. Urang ayeuna geus ngajar ngaji tauhid, ulah ngomongkeun Allah na hiji tetapi Allah na tunggal. Itu mah tunggal. Ari hiji mah lil adat hitungan bisa 2 ka 3 kapan. Walaupun Allah na tunggal. Salah mantep ngeun teu sopan cek analisa kajian tauhid. Allah tunggal para sadaya. Tunggal dina datna, tunggal dina sifatna, tunggal dina sadaya gadah melanana. Gitu. Wabil jumlati tah surah lanjut ke wabil jumlati ay aqulu kaulam bil jumlah cek santri mah cek bahasa urang mah kasimpulan wahdaniyatu dati maka ahli tunggal Allah dina datna tunbi eta ngeuweuhkeun nganapikeun at-ta'adduda kana hitungan bihakikatiha dina hakikat nadat Allah mutasilan kana baik secara mutasil itu susunan au munfasilan atawa secara munfasil terperinci. Nah, oke. Menurut pemahaman kajian tauhid mah setiap wahdaniyat pengertianana tunggal. Di mana-mana Allah wajib kasifatan ku sifat tunggal, maka pemahaman kam eta hitungan para sadaya. Kam eta hitungan. Eta hitungan terbagi atas 5 bagian kamna teh. Setelah udan ya santri mah kudu apal jeung dibejakeun ka anak pamajikan syukur ka jamaah ari kami manggus kolot sajan kapal teu naon-naon penting mengaji ulah leunan gitu. Anu kahiji dingaranan kamut tasil bidah, mutasilan kana
tulisna ku santri kam muttasil bidat eta muttasilan kana naon tah kam muttasil bidat ari kam hitungan bang urang ka Mekah teh apa lamun urang balanja di Mekah ngan nyaho kana hada jeung kam doang ari hada ieu gampang ari kam sabaraha gitu. Jadi cak begitu pan di Mekah teh urang kana tasbih teh kana naon ditanya orang Arab cek urang hada cek urang teh bener ieu lantaran tanya hargana kam cek urang kam sabaraha ieu sitin nanti sitin teu ngarti eta sabaraha ta sitin umur anjing wajan teh orang Indonesia apa parengan takam berapa hitungan hitungan kam artina hitungan muttasil anu antel bidat dina eta daftar lamun ngabahasakeun kam muttasil bidat hitungan yang tersusun dalam satu dar tersusun dan tersusun jadilah satu dar emotkeun ya urang kajianana contohkeun kanu saja lain Allah kitu lain ya ngan imah rek ngahartikeun kam muttasil bidat kam hitungan muttasil tersusun rapi bidat dina eta dar puter masjid eta hiji data terus gede masjid eta hiji data mun bahasa tauhid mun tunggal masjid eta kan ada beberapa bahan baku dari material muttasil yang tersusun rapi ditempelkeun ku ahlina bagian pasang bata bagian pasang kusen pasang anu eta muttasil ngaran tersusun rapi bidat jebe dari beberapa bahan-bahan baku material disusun rapi jadi jebe tunggal dari masjid jadi eta kam muttasil bidat ada beberapa susunan datiah material yang tersusun muttasil rapi jeb menjadi tunggal. Nah, eta masjid hasil daripada kam muttasil bidat. Begitu para sadaya. Ayo lopatkeun ka jauh kitu. Imah punten, imah pribados. Eta imah tunggal bahasa tauhidna. Tunggal lah eta imah kam muttasil bidat. Kam ada beberapa datiah material semen bata jeung sajabina muttasil tersusun rapi bidat jelebeh jadi imah tunggal jadi berarti kam muttasil bidat eta adalah satu bentuk bangunan anu jadi tunggal atau hiji meunang nyusun daripada beberapa datiah itu punten lamun eta pemahaman kam muttasil bidat dikaallahkeun geura ieu kenamanaan lain Allah kitu lain ieu kenamanaan kam ada beberapa dat muttasil yang tersusun rapi bidat sehingga jadi tunggal datna jadi tunggal dat Allah taala meunang nyusun dina beberapa dat jadilah tunggal eta hati kam muttasil bidat jawab wa yajibu fi haqqihi ta'ala al-wahdaniyah wajib dina hakna Gusti Allah Ta'ala kasifatan tunggal dengan wahdaniyah bidat tunggal Allah dina datna eta wahdaniyah tingaranan sifat sal tingaranan sifat sal hatina salbiyah rek ngeuweuhkeun hiji perkara nu teu parikeun aya di Allah. Nah, wahdaniyah eta salbiyah
Hatina salbiyah hiji sifat anu bakal ngeuweurkeun kana perkara atau sifat nu teu paligel aya di Allah. Dengan wahdaniyat bidat tunggal Allah dina datna salah rek ngeuweurkeun bahasa kamutasil bidah. Kitu para sadaya. Wahdaniyat bidat tunggal Allah dina dat maka tunggal dan Allah Ta'ala eta salah lain menang nyusun-nyusun tina beberapa dah gitu. Jadi berarti wahdaniyat bidat tunggal dan Gusti Allah Ta'ala lain menang nyusun-nyusun tina beberapa dah. Di wahdaniyat bidat salah kamutasil bidat, wahdaniyat bidat tunggal Allah dina datna salab rek ngeuweurkeun bahasa muttasil bidat bahwa Allah tunggalna meunang nyusun-nyusun tina beberapa dat. Dengan wahdaniyat bidat berarti tunggal datna Gusti Allah Ta'ala dina datna lain meunang nyusun-nyusun tina beberapa dat, lain kacara masjid lain kacara iman lain. Paham teu? Eta ngaji tauhid tapaku itu paham cenah alhamdulillah keur mah geus datang keluar lamun ditanya kuing juga teh hadina cenah bahasa di Badullah wahdaniyat bidat cenah hati-hatina wahdaniyat bidat naon tunggal Allah dina datna. Oh pan eta bah cenah aya kam anu 5 umumul khamsatu kamna 5 aya kam mutasil bidat, aya kam munfasil bidat, aya kam mutasil fi sifat, aya kam munfasil fi sifat, aya kam munfasil fi apa injuna teh pinter mah baju eta ari kam mutasil bidat naon cenah apa eta dijelaskeun tadi majelis dijelaskeun ya. Jadi mutasil bidat eta ada beberapa dat yang tersusun rapi sehingga jadi tunggal eta hiji dat. Jadi tunggal jadi satu dat. Oke itu nyabahnya. Terus dengan adanya wahdaniyat bidat Allah tunggal dina datna berarti tunggal datna Gusti Allah Ta'ala lain menang nyusun-nyusun tina beberapa dat karena salbiyah. Wah cek itu mikir apa yang ngaji hari gitu mah. Jadi kabawa tak ka iman ngaji gitu mah eta. Barang datang ka imam bah kudu ditanya ku ibu, ku istri. Ngaji nanya ada bahasa kepada ulah. Wahdaniyat bidat mah. Nah teh hartina wahdaniyat bidat mah teh kudu ngaji kadi kudu tuturkeun. Itu lain pangbejakeun Allah pokona mah. Dipagan ku salaki mamal nurut kudu dengekeun ka dieu tuh horengan eueuh pohoan. Kami tak mungkin wahdaniyat bidat wahdaniyat sifat papulit pada sadaya bukan kenapa. Mulakadan urang anu papulit jeung harga bea santri banyak sekali ngaji mau kami. Komo urang musus papulit jeung harga bea. Pari bahasa gancang ka tidak gancang ka leungit angel tinggal ka timu urang anu matak teu pados mah santri mah kudu apal tulis jeung dipagahkeun ka anak ka pamajikan syukur ka masyarakat ari urang malah ngaji ganjaran paeros teh teu timu ge syukur aya padol kalau bisa di kita. Jadi nu kahiji wahdaniyat bidat mutasilan kana tak ngomongkeun kam mutasil bidat. Artina berarti tunggal nadat Allah dinadatna lain menang nyusun tina beberapa da tunggal bae tos kitu. Di zaman qadimula nanti di zaman kaya mimiti kitu tah. Kita kantongan anu kaduana almun pasilan
berarti kamun pasil bidah. Kam hitungan mun pasil yang berceceran bidah dinada. Contohkan masjid Belaura, Masjid Zainal Mutakin anu aya di payunan urang ieu dibangun di areal pondok pesantren dengan anggaran dana sekitar kurang lebih bangsa 9 miliar. Ieu lah. Kos kieu kurang katingali bentukna gitulah. Anu sakitu beh katingali kurang tah. Ari barang urang lempang ka Serang, ka kota Serang, aya masjid percis doang endog dibelah para sadaya. Saya bedana masjid anu di Serang jeung masjid anu aya di urang teu aya beda saketika catna tah, tinggina tah, besarna tah, sagalana percis be percis. Tata kasebutna kamun pasil bidah. Kam ada 2 masjid mun pasil yang berceceran di dieu aya di Serang aya bidah. Kos kitu rupana. Jadi berarti lamun kamun pasil bidah eta aya hiji masjid anu nyarupaan masjid nu ieu eta kasebutna kamun pasil bidah. Urang contohkeun punten ka Allah. Kamun pasil ada dan mun pasil yang berceceran. Berarti bahasana kamun pasil bidah eta aya hiji dat anu nyarupaan kana datna Gusti. Berarti aya 2, aya 3, aya 4 dat Allah kasebut nyarupaan. Kamun pasil bidah eta aya hiji dat bahkan 2 dat 3 dat jeung saterusna anu nyarupaan kana datna Gusti Allah. Eta pengertian kamun pasil bidah. Wa yajibu bihaqqihi ta'ala al-wahdaniyah, tunggal Allah wajib Allah kasifatan tunggal dina datna eta wahdaniyah termasuk ngaranna sifat salbiyah. Hatilah sifat salbiyah fungsina geusang ngeuweuhkeun hiji perkara nu teu parikal di Allah. Maknya Allah boga batur sarwadat jeung Allah teu kaharti aing mah. Atuh lain Allah ngaranna eta mah boga batur keneh kitu. Doang urang berarti kitu mah. Komo-komo Allah atuh urang bae nya makhluk na para sadaya nu hadir di dieu moal anu sarua kabeh. Jajar geureuh. Sakieu mah saeutik keneh. Lamun kurang jajal ka Baitullah keur tawaf ribuan manusia keur tawaf ibadah umpamana tas hajian teh keur hajian ribuan menikot pasesna eta jelema jajal teh ku urang tadi hiji-hiji ribuan manusia anu keur tawaf di jolongan Baitullah tawaf ibadah hiji mulai musarwa di dinya teh kawasan Allah para sadaya aneh sama tapi tak serupa gitu etalah itu para sadaya. Jadi lamun kamun pasil bidat aya hiji dat anu sarupa jeung dat Gusti Allah taala teu kaharti ku akal makanya Allah yang nyarwaan maka wahdaniyah bidat Allah tunggal dina datna salah ngahilangkeun bahasa kamun pasil bidat teu aya hiji dat anu nyarupaan kana datna Gusti. Nah, kitu. Jadi Allah eta tunggal, tah eta anu nyarupaan para sadaya. Subhanallah. Ngaji tauhid mah beda jeung ngaji-ngaji anu sanes. Cepet ka ngarti, cepet ka gaya para sadaya. Lantaran kaitanna jeung tafakur berpikir gitu. Lamun berpikirna jernih henteu ngalamun tok berpikir cepet masuk. Tapi lamun ge berpikir apa campur anu perjeng tutup ngaroko selebih bari tangkah kaluhur ke langitan masjid. Disangkana mah keur mikiran tauhid bari ngana lain. Bisa kugok pada katanya.
Tanya asup ke katu, tahu tiga jahit moal, nyangsak moal. Jadi beda tapakur dina itu mah, dina tauhid. Tapi itu masalah lantaran keterangan berpikir sasaat bisa saharita, bisa sadetik, bisa sajam tentang kebesaran Allah. Eta lebih gede ganjaranana daripada ibadah sunnah 60 tahun lagi rakaat 60 tahun. Orang mikir ya pada ngaji tauhid ya. Sasaat teh sakit sehari taplah sehari tahun mikiran nuturkeun surah dipikir ku urang. Berpikir sasaat sawaktu saharita eta lebih gede ganjaranana daripada ibadah sunnah 60 tahun. Umur lagi kakak 40 tahun terus bukan cadangan keharap tadi ganjar itu kan tahu gitu masa mantap yuk orang launa pikiran lagi menang ganjaran asup menang ganjaran tasuk menang ganjaran pikiran kurang tafakur ngarang. Aya ulama besar para sadaya eta ulama di masa harita kabeh teu aya anu sakup lamun hirup debat jeung eta ulama kabeh kengser ku jago-jagona eta jauna ngaranna Syekh Dahriyah eta Syekh Dahriyah nantang para ulama di tataran Mesir harita saha anu paamprot jeung Syekh Dahriyah adu paham adu argumentasi kabeh hebat eta jelema dibere majiah kok hiji waktu lantaran geus berkelana neangan jago ulama ngelehkeun manehna datanglah ka majelis taklim Ki Hamad Imam Hamad eta boga santri para sadaya anu kelak bakal jadi imam mustahid mutlak panggilanana Abu Hanifah Imam Hanafi teh usiana ketara 7 tahun budak kene 7 tahun Syekh Dahriyah Ki Hamad anjeunkeun jamaahna ribuan emang ribuan Ki Hamad mah jamaah coba dina hiji waktu jamaah pangaosan kumpulkeun ku anjeun kula rek nantang sakabeh ulama nu hadir mangga cek Ki Hamad pas tepat kana jadwal waktu hadirlah para ulama pangagum ulama besar para sadaya termasuk jamaah bagian di bejaan hadir penuh majelis taklim Ki Hamad ribuan dan hadir. Nah cek Ki Hamad atau hadir cenah Syekh mangga rek kumaha nangtung Syekh Dahriyah kalau dina kursi Ki Hamad langsung ceramah pertanyaanana seputar tauhid Syekh Dahriyah ayo sakabeh para kiai pangjawabkeun ucapan kula pertanyaan kula rek nanya pertanyaan kula hiji rek nanya di mana Allah aya eta panggil kami panggil waduh lamun cek ulama bae ngomongkeun di langit sakumaha cek ayat Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa Allah keur di aras keur ucang-ucang bisingke cek Syekh Dahriyah hari ngaran aras mah tempat lamun Allah cicing di aras ngabutuhkeun kana tempat sedeukeun Allah mah teu butuh kana tempat disarahkeun aing pasti deui eta kabeh ulama ngabetem para sadaya nuwun barang geus kitu Imam Hanafi anu di bawah umur ieu cantik di dinya lantaran kiai-kiai sepuh nu bani ngajawab cek Imam Hanafi kumaha cenah lamun kula rek tiru ngajawab cek Syekh Dahriyah ai ulah kanan sia cenah ololeh ulama masuk ke anu tabahur ilmu na teu wani ngajawab pertanyaan teh komusnya cek Ki Hanafi atuh susuganan bae kula ge bisa ngajawab coba kena jawab usia Allah aya di mana cek Imam Hanafi
ulah cenah rek nanya ayo geuna urang hirup henteu hirupna urang kunaon sababna ku nyawa cek Daria nyawa aya sabaraha tunggal nyawa hiji ulah rek nanyanya eta nyawa urang nu aya di awak urang di mana aya di beuheung tah di irung tah di mata tah di beuteung di suku di mana bingung kita dia ngomongna waduh di mana cenah heueuhnya lah nya ciri jalma jadi jalma gede mah leutik gede geus beda kitu dekat salah urang atuh 7 tahun urang make ieu geus lempeng perasaannya batur panggeus sangat tepat karena bahkan jadi piwalieu barang keur bingung eta Syekh Daria waduh cenah hayang minum teh cek Hamad karena Syekh Daria waduh cenah bener kula haus coba seluruhkan susu rak diseluruhkan susu seluruh susu dibikin entah lima mana mangga Syekh lalu batur haus pan beda nu kaisinan meta dikor juga dipae ribuan jelema pada kabeh mata kesorangan diinum lak beta susu jadi memanapi benang teh kula nanya deui mangga ayo gerak eta susu tos diinum ku Syekh mohon kula rek nanya amis teh eta susu amis lah eta susu amisna di mana pan bingung eta eta susu amis eta amisna cicingna di mana tadi susu di luhurna tah di tengahna tah di handapna tah atau di mana coba cenah dia bingung cenah di mana cenahnya ya kabeh amis bingung kan kita dia laju kumat harus gitu cek dia lamun gitu aing tanya kasih nanya kumaha hari Allah ke kumah kuat nah cek Imam Hanafi anu nanya ulah rusun di luhur kuduna nu nanya di handap nu ngajawaban di luhur kursi maksudnya aya gerak nanya na ka handap pengen ngajawab ka luhur aya gerak turut kita dia ka Imam Hanafi nanya kursi ti Hamad aya gerak nanya ayo Hanafi ari Allah barikeun kumaha cek Imam Hanafi ayeuna ya Allah keur nuhunkeun ulama bangka warah ka handap naikkeun budak leutik ka kursi eta Allah barikeun kitu bingungan para sadaya Syekh Daria takut sampai kapan nih atau sakit ya lakona jadi ulah nanya ke Allah di mana itu mual panggil para sadaya ke makhluk nage nyawa maya di urang duka di mana aya duka di luhur di dembun-dembuna duka di beureut duka di mana tapi yakin urang hirup sababiah nyawa tapi yakin saya yakin yen Gusti Allah eta aya para sadaya pada ciri piwalieu pinter batur atau ngalupur tidak ya minta hampura karena Imam Hanafi kayak eta Abu Hanifah bagas pun pasiran wawah dan ini atau sifat tumpi ata'adduda bi haqiqati kulli wahidatin minha mutasilan aidon kana aw munfasilan wa wahdaniyatu sifat ari tunggal Allah dina sakabeh sifatna 20 teh sifat anu 20 tunggal tunpi ata'aduda bi haqiqati kullin eta bakal ngeuweuhkeun kana jumlah hitungan dina hakikatna satu persatuna di antara 20 nah mutasilan edon kana sifatna anu mutasil au munfasilan atau sifatna anu munfasil berceceran tah urang ngomongkeun mutasilan edon kana jadi berarti lamun mutasilun edan kana eta kasebutna ata'adud kam mutasil bi sifat ya berarti ya kam mutasil bi sifat kam ada beberapa hitungan mutasil di dalamnya
anu bukti ayana dina sifat. Jadi berarti kamu tasil bi sifat eta sifatna ganda para sadaya. Sifatna ganda. Allah boga sifat nu wajib anjeunna jumlahna 20 anu terhitung. Salasna lamun dikalkulasikeun mah sifat nu wajib di Allah mah teu aya nu uningan jumlahna kecuali Gusti Allah para sadaya. Dan eta mendirangkeun 20 ge diringkes bae supaya urang paham kana 20 cukup 20 selain tina 20 teu diwajibkeun urang uningan cukup 20 wae gugur anu sanesna lamun urang uningan kana 20 ieu 20 sifatna dimulai wujud tidak apa pikeun mutakalimah muttasilan kana teu ganda cek urang wujudna tunggal, idamna tunggal, bakokna tunggal, terus yamu binafsihina tunggal, abah ditunang ke wahdaniyatna tunggal, sadaya nu 20 eta teu ganda per satu sifatna tunggal. Eta kasebutna muttasilan. Eta kasebutna wahdaniyat fi sifat tunggal dina sifatna. Jawab be bahasa kamu tasil fi sifat. Ari kamu tasil fi sifat mah berarti sifat nu wajib di Allah nu 20 eta teu tunggal ganda. Wujudna aya 2 bahkan 3, idamna aya 2 bahkan 3 jeung salanjutna nu 20 eta ganda eta kasebutna kamu tasil sifat. Pengertian kamu tasil sifat bahwa sifat nu wajib di Allah jumlahna 20 eta teh ganda kitu bahasa fikihna. Dengan wahdaniyat sifat tunggal Allah dina sifatna salah. Ingatkan bahwa wahdaniyat kita kasebut sifat bangsa salbiah. Salah dengan tunggal Allah dina sifatna salah ngahilangkeun kana bahasa kamu tasil bi sifat. Artinya dengan wahdaniyat bi sifat bahwa sifat nu wajib Allah jumlahna 20 eta teh tunggal teu aya gandana. Ieu pemahaman Asy'ari ahli sunnah wal jamaah. Nah eta sifat ilmu sifat kudrat tunggal teu 2 teu 3 karasa teh tunggal hiji. Ini pemahaman ahli sunnah wal jamaah sumuhun lantan ada pemahaman anu sanes engke bahwa sifat nu wajib di Allah Ta'ala eta aya nu ganda. Salah satu di antara pemahaman Mu'tazilah. Pemahaman Mu'tazilah mah ganda. Kayak urang geus lah munfasilan. Munfasilan atawa kam munfasil fi sifat. Ari kam munfasil fi sifat mah kam ada beberapa munfasil yang berceceran di luar fi sifat. Nah ngomong singkatna kam munfasil fi sifat aya hiji sifat atawa 2 bahkan 3 jeung saterusna itu anu eta sifat teh nyarupaan kana sifatna Gusti Allah Ta'ala. Berarti lamun kudrat aya hiji kudrat makhluk anu nyarupan kana kudrat Allah. Lamun ilmu aya ilmu makhluk anu nyarupan kana ilmu Allah. Lamun iradat aya kekersan makhluk anu nyarupan kana kersana Allah. Eta kamun pasil bisifat pengertian. Dengan wahdaniyat bisifat Allah tunggal dina sifatna salah menghilangkan bahasa tadi. Berarti teu aya hiji sifat anu nyarupaan kana sifatna Gusti gitu. Teu aya hiji sifat anu nyarupaan kana sifatna Gusti Allah Ta'ala. Baik di antara sifat kudrat, iradat, ilmu, hayat jeung sajabina. Keur ngomongkeun kudrat urang. Eta kudrat teh hartina kawasa. Ingatkan dia, lantaran pemahaman Mu'tazilah mah beda. Aya kudrat tandingan, ilmu Allah eta ganda ruwah.
teka hitung jumlahna ta ilmu Allah para sadaya cek Mu'tazilah keur kudrat bae kawasana eta aya gandana hatina aya kudrat tandingan cek Mu'tazilah Allah nyiptakeun manusia. Nah sanggeusna manusia diciptakeun ku Allah eta manusia dibere kawasa Allah, bisa kawasa lempang, kawasa diuk, kawasa gawe, kawasa ngomong, kawasa seudi, ya bila saucap salampah saparipolahna urang dimulai hudang sare duit ka sare makan ke sare kita kudrat ngaranna. Tah cek Mu'tazilah mah kudrat nu eta lain kudrat Allah, tapi kudrat manusia kasebatan kudrat tandingan. Itu para sadaya urang bisa diuk di dieu ti imah lempang naik ka majelis taklim lempangna urang ti imah kepat dikawasakeun ku urang langkah kudrat urang ge diuk di majelis eta teh kudrat urang ari Allah si kudratna Allah mah geus teu ilueun kudrat. Itu Mu'tazilah pemahaman aya kudrat tandingan atawa ganda sifat kudratna Allah diantara pemahaman Mu'tazilah eta teh pemahaman anu dolun mudilun bahkan pemahaman anu dicacat batal pemahamanna. Itu para sadaya kembali ka urang maka urang kudu boga kayakinan yen saucap salampah saparipolahna urang ingatkeun dimulai hudang tina sare aktivitas dubikeun kana sare bahkan dina sajero sare ge lain meunang urang lain kakawasan urang tapi dikersakeun dikawasakeun ku Gusti kitu kudu rumasa hirupna urang nyawa katanen sabahna teh hasil eta teh lain ku kawasa urang tetapi kakawasan Gusti urang nyawa giliran urang panen teu hasil panenna eta teh lain ku bedah bodona urang lain ku teu matihnya eta sulubukna tos dikitukeun bae dikawasakeun ku Gusti sehingga panen teu hasil. Jeung saja beuna program urang bisa jadi hasil, tujuan urang bisa jadi hasil, lain kudrat kakawasan urang ku gagahna urang lain ku serba urangna urang tetapi eta sadayana karena ku Gusti itu para sadaya. Maka sadaya anu terjadi ka urang anu atos anu eukeun anu bakal ka urang timpah jeung urang dilakonan lain ku kudrat urang tetapi kudrat Allah anu tunggal teh tegak itu para sadaya. Lamun urang ngaji tauhid simpel eta pakur kadinya pasti urang bakal ngarasa ieu awak teh geus eueuh nanaon. Moal teh bahasa lamun pas saya ulah kanan dia jeung indung dia poin dibeuli jeung guru-guruna apa. Moal aya bahasa kitu moal. Karena apa yang bisa sakitu ge meunang Allah. Mulai bahasa kieu batin tasena pan bisa sakitu ge meunang aing lamun aing mah najis eta mah kitu. Jangan menutup ngaji tauhid ngomong kitu ka. Lantaran rumasa bisa sakituna seteta lain meunang manusia, lain meunang kakawasaan manehna tetapi dikitukeun ku kawasana Gusti. Ada sakadar wasilah. Anu mantap pikir iun jadi para sadaya. Contoh Abah Kudus ya ngamodalan hiji jalma yatim umpamana di pasantren ke 10 tahun masantren dikersakeun we di pasantren 10 tahun datang ka imah rumah tangga jadi kiai aya santrina hirup katingali ngeunah kadeuleupna hiji waktu ieu si budak anak pungut Abah Kudus teh saeutik meureun kira-kira teu bakti kana parentana Abah Kudus rada nganyerikeun meureun saeutik kitu
apa karena soalnya sibuk atau jeung sajabina kumaha Abah kudu support ceramah di hareupeun batu bangsa toang taseta pan kuari jadi kiai eta menang aing taseta lamun eueuh aing mah eta moal bisa kitu dia tah pikir ieu kumaha eta ganjaran 10 tahun kuli maju Abah Kudus menang duit modal ke anak pungut ke masangkan jadilah kiai selama 10 tahun di modalan ku Abah Kudus di puting di burang capek neangan modal kanggo masangkan jadi kiai barang geus jadi kiai ngomong kitu lamun lain meunang aing mata seta moal jadi kiai kumaha eta ceuk pikir maka ganjaran 10 tahun selama ngamodal anak pungut haba amang suro lebur-leburna ceuk pikir teh pajal maneh boga tabungan datang ka akhirat ditunggu kosong naon sabab eta Pak lamun lain meunang eta bakal ngahancurkeun kitu gitu pikir atuna ngatebeunangkeun para sadaya keur tauhid bae ge boga rasa sifat takabur tauhid setan boga rasa sifat takabur ngerasa menang manehna payakeun mah menang manehna ugu menang aing jeung takabur ya tah lantaran takabur ceuk tauhid jauh ge hadis ieu ceuk hadis sahajal mah anu di jero hatena aya rasa takabur sagede mata holang korma sagede bakatun hiber maka eta jalma ulah kana suka-suka ngambek sugana ge moal nah itu pikir nyarekanan tauhid ngalarang hadis numponis termasuk ahli raka naudzubillahi min anu mantap aing geus ngaji tauhid ti mawayahna jaga lisan jaga lisan pa ilmu maulana wallahu a'lam bishawab berang kita bala batu